Satuan Reserse Narkoba Polres Cianjur ngajorak rumah produksi miras oplosan di Desa Sirna Kecamatan Cilaku, Poe Jumaah Isuk-Isuk. Nalika dijorak salah seorang pelaku kerengaracik cik miras oplosan di Naember Gede. tempat polisi nyita miras oplosan siap edar genep ratus bungkus. kaostu keayaan nalika rumah produksi Miras Oplosan di Joragu Peugas Satres Narkoba Polres Cianjur di desa Sir Nagalih Kecamatan Cilaku Kabupaten Cianjur. Nalika dijorak pelakuan nuker Nyrangan tembong Jongjo ngaracik Miras Oplosan di Najero ember gede. Tebis bisa ngangeles nalika ditanyaku petugas, lakungaku karena laku lampah na ngaracik miras oplosan pikin dijual di sajumlahhin lelowok di Cianjur. Anu lebih parna bahan anu dipake ngaracik eta miras teh make alkohol murni anu lain keur dikonsumsi. Tijero eta Ima petugas ngamankeun barang bukti alkohol murni 80% sebebera kantong, galon cair mang be, sarta inuman berenergi mang pul dus jeng Cirun. Eta imah produksi T di jorak satu tas ayah laporan masyarakat Lewih Teta te dumasarkan catatan pihak polisi Dinasa tahun Anuges Kaliwa tekurang Tlima te urang tilar dunya Ballukar Ngu Miras oplosan demi haep kajjadian bakal Kasoorang Dei polisi gasik Nyorang razia kasa jumle tempat anu dirong jadi rumah produksi miras oplosan jadi kemarin kita dapat rumahahan untuk Dan kebetulan yang bersangkutan AS sedang membuat meracik. Oke okay, dia sering. akan di mana? Diedarkan di sekitaran Cianjur di daerah pasar, pasar pasar ayam, Rancagoong dan di pangkal-pangkalan ojek. Dia udah sering dan ini... pengakuan <tuh> daripada AS dia membuat ini sekitar enam bulan yang lalu dia sebelumnya dijak. Ballukar laku Lampahna pelaku AS dijirat Peraturan Daerah No 12 tahun 2013. Genaan Pamahing Nyumebarken Turtanga jual miras, Kalawan caman Hu hukumman Genp Bulan Bui, Turta Denda 50 juta. Heri Setiawan Bandung TV.